jeung aya aneh ayeuna mah tibalik ujang tibalikna kumaha baheula mah karuhun urang bajoang paeh poso nepi ka katangkap ku penjajah bus kana obang dibui di jari jibusi jegur teh merdeka ai kaluar ti Pangbuyan teh pada ngangkat jadi pejabat tina dibui teh didasi baheula mah tah ayeuna mah lain didasi heula tuluy dibui. Aya nama pejabat heula tuluy diomong ka ituna teh. Heuh aneh we aneh ayeuna mah pan ai hutan teh pan aya menteri na menteri kahutanan, agama aya menteri agama. Da baheula mah pa leuweung teu dijaga. Da awet atuh ai saprak dijaga bet jadi beak. Aneh jadi loba pageur makan tanaman.